Padahal di Al-Quran begitu, bukan menantang, tetapi orang ahli ilmu itu semakin takut kepada Allah, tapi dia tidak takut dalam kehidupan dirinya. Payuna udah kan baik. 2030 akan terjadi dehidrasi ekonomi nanti. Semua orang akan apa? Kesulitan ekonomi kan baik. Dah tapi 2030 lagi aku. Di pikiran di ayeuna nya moal buhating walau dibalikeun lain kitu nya metode. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada satu terminologi di dalam bahasa. Ilmu dengan pengetahuan itu berbeda. Kalau ilmu itu harus diuji kebenarannya, baru itu dikatakan sebuah konsep ilmiah. Kalau pengetahuan tidak diuji kebenarannya pun tidak ada masalah. Sebab dongeng biasa disebutkan pengetahuan, sekedar orang tahu boleh. Nah makanya bapak-bapak ibu-ibu, kalau kita belajar, ini jadi pengetahuan kita atau jadi ilmu bagi kita. Kenapa? Karena orang tidak belajar pun itu ternyata sekedar tahu itu juga bisa. Punten Pak, lebat ka masjid, lebat ka masjid, lamun teu apal ilmuna, da moal apal suku mana nomor masuk. Tapi kalau orang sudah tahu ilmunya, dia akan tahu kaki yang mana yang dia masuk dan kaki yang mana dia keluar. Tata ilmu namanya, karena bisa diuji kebenarannya. Bagi orang yang tidak tahu, maka dia tidak akan berpikir masuk ke masjid itu kaki yang mana, masuk ke zaman kaki yang mana. Karena apa? Karena bagi dirinya tidak terlalu ingin tahu bahwa cara masuk masjid dan ke zaman itu kaki yang mana. Mata ngadoa mah teu kudu ngangkat pandangan wae, hiji waktu ngadoa kudu ngangkat sampean. Sumun kan aya ngangkat ku da teu sadaya pandangan ngadoa mah Pak. Aya nu ngangkat pandangan, aya nu ngangkat sampean, kan lamun lebet ka zaman Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Kan yang diangkat kaki. Keluar zaman yang diangkat kaki, masuk jalan masjid diangkat kaki. Coba kalau suami istri berhubungan ada doa enggak? Ada, cing angkat naon didinya. Ya, manya urang rek hubungan jeung caroge punya ngangkat lapangan jeung sampean. Tidak, yang di sana apa? Doa itu. Makanya bedakan orang berdoa dengan orang membaca doa, itu berbeda. Orang membaca doa itu tidak akan diijabah. Yang diijabah itu orang yang berdoa. Mata kain teh loba jelema nu maraca doa, mata teh diijabah doa teh. Naon sababna? Dari keur ngadoa, keur maca doa eta. Makanya saya kalau nanti disuruh, Pak Ustaz tolong bacain doa, sin lebar non moal diijabah sakitu we. Sudah aja ibu bapak minta doa atau kita ataukah kita minta dibacain doa. Jadi jangan sampai doa ngaberebet tapi teu diijabah ku Allah, da lain keur ngadoa tapi keur maca doa. Kartos kayak lamun teu kartos moal diteruskeun jeung ngaji. Naon margina capek-capek banyak. Nah, kenapa ibu bapak seperti itu? Karena orang yang membaca itu kan bukan sedang berdoa. Dia kan sedang membacakan doa. Makanya aya ustaz ngaberebet doa nate, malahan namun ngaji teu make doa, asana teh bisi teu afdol. Padahal dari awal juga sudah sedang berdoa. Cuman kita konotasinya berdoa itu harus dibacakan. Orang yang umroh dan ibadah haji, eta teh lolobana teh nu maraca doa apa? Dari ngadoana maka sakedik apa gimana Ustaz? Karena dia berbeda ketika membacakan doa dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya di dalam sebuah kajian psikologi forensik disebutkan bahwa syarat berdoa itu ada 5. Kalau syarat membaca doa tidak perlu ada syarat.
Ari macakeun doa mah teu kudu aya syarat. Mata kalau ibu lebet ke masjid Pak ngedoakeun Allahumma ftahli abwaaba rahmatika eta teh lamun urang ngadoa bakal ijabah dibukakeun ku Allah rahmatna. Tapi lamun urang macakeun doa hungkul asup ka masjid moal dibukakeun rahmatna ku Allah. Kantos. Coba kiranya lebet ke masjid, lebet ka jaman di jerona aya naon? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal dan dina pikiran urang tiba heula lamun asup ka jaman teh di sana ada apa? Jin laki-laki dan jin perempuan. Teh di dieu teh ngaganggu di kapungkul ge di pasantren teh. Jadi nu kabayang lamun ibu nu asup ka jero jaman geus nagog jin lalaki eta teh. Lamun bapak nu ka jero jaman geus nagog jin awewe. Ibu ridho ditagogan ku jin lalaki. Tuh, Bapak ridho teh ditangguhkan ujin awewe. Dari dulu kita memahami seperti itu. Mulailah dikaji keilmuannya, dibikin sebuah riset, kemudian dibawa ke Ukraina. Di Ukraina ada seorang profesor meneliti tentang doa itu, dan ternyata beliau berdialog dengan seorang profesor di Mesir. Ternyata khubus dan khobais bukan jin, tetapi khubus dan khobais adalah bakteri. Bakteri. Jadi di dalam toilet itu banyak bakteri yang mati dan banyak bakteri yang hidup. Kalau tidak berlindung kepada Allah maka orang rentan terkena bakteri itu. Tuh jadi we kaharti ku ieu naon sababna diuji kebenaran jadi we ilmu. Naon sababna kudu sampean kenca. Nah Ustaz kudu sampean kenca karena di antara telapak kaki yang kiri dapat membasmi bakteri-bakteri yang hidup di dalam toilet itu. Tuh jadi kitu Bu engke teh Pak. Jadi we ayeuna mah kahartinya naon sababna da diuji kebenarannya begitu. Model di awewe loba kutu da kudu diuji eta teh. Da di lalaki mah tara loba kutu Pak dina sirah teh. Tapi di istri mah tiga ribu kutu, kuar, risa, kotome dipikeun karapang dina masakan sagala aya. Sakapeung mah bingung gitu suga duga saha nu mere ngaranna ge. Joli aranan we Lisa geranya sarua jeung budak urang Lisa gitu. Tapi orang edukasi saha eta teh mere ngaranna teh. Tapi kita juga uji kenapa ada binatang itu. Lalu bagaimana strukturnya? Dikaji, dibawa tentang hadis Nabi yang mengatakan, ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ada seseorang yang datang kepada Rasulullah dan dia gimbal rambutnya dan ternyata di dalam ataupun di dalam kepalanya itu banyak kutu-kutu yang hidup. Dan mulai dikaji hadis itu lalu dibawa diuji kemudian dibawa ke lab. Ternyata di kepala manusia itu bisa hidup kurang lebih 13 binatang di dalam tubuh ataupun di dalam kepala manusia. Jadi ada teh dina masyarakat teh aya 13 sato anu bakal bisa hidup. Nah urang kerek apal aya 4 sakitu we, kutu, kuar, bisa kotome, duka. Tilu salapan di duka naon ngaranna pokona mah aya we pokona. Kenapa? Karena itu mulai muncul seperti apa? Nah ini pengujian. Kenapa? Karena kata Imam Syafi'i yang disebut ilmu itu ada 2. Jadi orang itu mendapatkan ilmu min khilalil madrasah wa min khilalil tajribah. Nah, Bu, ilmu teh aya 2. Satu min khilalil madrasah, ada ilmu dari akademisi. Anu aya gelaran, teh boga ilmu tapi dari akademisi. Tapi jangan dianggap enteng. Ada orang yang tidak punya gelar tapi dia pengalaman hidupnya banyak. Maka ini disebut min khilali tajribah. Jadi kalau mun aya ustaz teh aya gelaran keun bae, nu penting boga pengalaman we sakitu we. Ku urang mah dengekeun we, da urang mah butuh ilmuna lain butuh gelarna. Keur naon gelarna ngaberebet ge di teu kaharti. Nya aduh alhamdulillah ibu ustaz teh ngaberebet gelarna nanti kaharti naon eusina dan penting mah kaharti Pak naon ilmu mah kitu. Makanya ibu kita jangan belajar Pak memilih bagaimana orang ini. Kenapa? Karena ilmu ada 2. Satu tajribah pengalaman, 2 dari mana? Madrasah, dari akademisi. Kurang contohan banyak ya contoh terang paraji terang dukun beranak. Itu namanya dukun beranak aja. Paraji ngaranna teh di Sunda. Dia tidak belajar secara akademisi, tapi dia dapat membantu orang melahirkan. Satu orang itu bisa melahirkan 13 kali ku paraji Bapak. Bari teh diajarna naon? Dia tidak pernah belajar akademisi, tapi dia tahu kapan dia akan melahirkan, kapan dia harus ngambil napas, kapan dia harus ngeujeun. Bahasa Sunda teh. Naon? Dina bahasa Indonesia mengeujeun teh. Ba? Nya. Amun nah eta apa
Dan dulu para jin dukun beranak itu tahu bayi laki-laki dan perempuan bukan lewat USG, bukan. Dari mana? Dilihat dari pundak orang yang sedang hamil. Jadi kalau ada ibu-ibu atau ada seorang wanita perempuan yang sedang hamil, itu kalau dia si pundaknya berat kakenca, itu si paraji bisa ke neng awewe tes napi awewe tak orang teh. Itu tahu Pak. Kalau dia pundaknya kekatuh pilalakieun budak teh. Kenapa? Dari pundak. Dia tahu dari mana? Dari pengalaman, dari tajribah. Karena bayi dalam kandungan itu kalau laki-laki sok nyeret dina rahim kakatuhu. Lamun awewe sok nyeret kakenca, mata katingali tina punukna. Tinggal bisa anu babat anu nuju bobotnya nuju anu hamil tinggal ibu ka mana deng-dengna tah lamun ka dieu eta teh awewe lamun ka dieu teh lalaki sakitu da kapungkur mah kitu cara ngadiagnosana teh usah abdi mah pun bojosna deng-dengna ka tukang naon eusina eta lamun ka tukang mah dari mana? Dari situ. Lalu maaf Bu ya, saya kebetulan saya juga punya uang dia paraji. Mak, eta teh lamun pembukaan hiji dua apalna di mana? Nah gampil ngacuk kumaha. Ieu we lebetkeun cenah ieu tah ramo asupkeun ramo teh kieu. Lamun si ramo jauh muka kieu teh pembukaan ngaranna teh. Tah lamun tos kieu ieu teh orok rek kaluar. Oh gitu. Kan ayeuna mah ngangge komputer Bu. Pembukaan hiji, pembukaan dua, pembukaan tilu kapungkur mah teu dilebetkeun ramona jauh muka kieu. Oh ieu budak rek kaluar. Tah begitu tuh sudah begini si paraji ngomong gini, "Neng tarik napas, geulis sok keluar, ngobrol jeung orok." Nah, ini dia ngawitan. Kalau sudah pembukaan 5 sampai 7 dan 8, paraji ngobrol jeung orok. Ujang, kasep, geulis, sok gerak keluar. Cingnya ka indung hidup geus lila maneh teh 8 bulan di jero kandungan teh. Sok cenah keluar. Orok teh jol ungeut we barojol we kitu. Nya da teh aya elmuna atuh da elmuna ti mana da tidinya. Dia tidak punya apa-apa, ada teknik enggak untuk si bayi. Budak ayeuna mah tinggal ibu sakitu sarakola, budak ayeuna mah nyaraung sak cobanya. Kemudian ari-ari pabeulit, da kapungkur mata ari anu kacaritakeun aya ari-ari pabeulit. Nya, aya nu nyungsang padahal tidak ada lewat akademisi apa mereka. Tapi ini bin khilali tajribah namanya, dari sebuah pengalaman. Ayeuna mah punten hiji paraji tiasa ngababarkeun budak nepikeun ka 18. Cobi nu sakola ayeuna mah lamun disesar leuwih ti 3 kali moal boleh, tidak boleh. 3 kalian ngajuruna. Naon sabab leuwih ti 3 kali berisiko padahal sakola tinggali. Artinya jangan menganggap enteng terhadap pengalaman orang. Begitu aja. Karena ada kemungkinan dia ilmunya lebih banyak dibandingkan dengan yang dia sekolah, yang mungkin secara strata dia S3 mentok kalau tidak dia profesor, tapi ada pengalaman hirup terus bisa sekolah, terus bisa diajar. Nah itu jadi lamun aya aki-aki jeung ini 83 tahun tong dipapatahan ilmu hirup ngarah sehat entong da umurna ge geus panjang. Abah ya, nanti kalau ingin hidup atau ingin panjang umur, ini makan ini pan geus 80 tilu. Ari urang mau matahan anak kerek 35 macan cantang tapi kadinya kan we antep eta mah jangan banyak merokok ya. Kenapa? Nanti bakal memondokkan umur. Nyaho itu teh ungah poe geura ngarokok. Da moal nurut eta teh lain teh hayang nurut karena apa? Karena ini lewat tajribah yang seperti itu, lewat tajribah. Tah eta Bapak Ibu ti dieu nya, mata kade punten si ungkur masuk ieu. Oma ulah ningali jalmi lamun nerangkeun gelarna, tapi tingali elmuna di mana sakitu. Min ain, dari mana dia mendapatkan ilmu? Ada mungkin dari pengalaman, ada mungkin dari dia itu apa? Dari sesuatu yang dia belajar secara akademis. Nah, muncul konsep. Nah, karena seseorang itu kalau dia belajar itu menghadapi persoalan, kenapa orang harus belajar? Karena manusia ada persoalan hidup, begitu aja Pak. Ada persoalan hidup. Mata terus diajar gitu. Saya kemarin ini lagi COVID, saya sampai dipanggil oleh ikatan dokter sampai satgas COVID. Kenapa? Karena saya pernah menerangkan dua yang ini kontroversi pada saat itu, ya di media. Satu, ke usum numaraot saya ngomong begini, nukia teh disebutnya subur tanah. Arimal mah tibageula lagi lomba sakitu we. Kabeneran we ayeuna nuju aya Covid. Baheula disebutna teh subur tanah. Subur tanah itu artinya apa? Satu kampung, satu negara yang mati banyak, begitu aja. Baheula sepuh menyebutna teh subur tanah.
Bapak Ibu kalau hintal, saya sampai rame itu di media, sampai ada yang nyebutkan kopi diot, ada yang nyebutin wah iya maksudnya ustaz ngajarkan bener. Padahal saya ngobrol dengan orang yang sudah tua, yang usianya mau 100 tahun. Bah, hari ini model kieu aya maraot baheula aya kieu ge. Maraot teh saimah teh genep 7 cenah tingali. Ieu teh biasa kieu mah cenah. Teu naon ngan nu kieu teh per 100 tahun, ke 100 tahun teh bakal kajadian deui. Oh nya ditinggal we dina arsip. Ternyata tahun 1920 pernah terjadi namanya Spanish flu. Itu hampir semua orang meninggal di mana-mana seluruh dunia. Kemudian 2020 kajadian deui persis 100 tahun teh. Oke 100 tahun di bakal kajadian deui berapa? Nu maot model kamari kitu deui ngan urang geus areueuh sakitu we. Apa di mana usah dewe tinggal gitu we ibu sok bapak ayeuna lamun ayeuna 100 lamun ayeuna 50 tahun tambah 100 jadi 150 kira-kira aya keneh moal nah mending diaku teh ayeuna daripada teu ngaku nya ayo kitu umur 150 tinggal ini bere 75 ge 280 cantak tu kuat makanya nanti 100 tahun saya baca di hadis Bukhari la taqumu sya'ah tidak akan terjadi kiamat hatta sampai nanti manusia yubaddilhu insan akhar diganti ku Allah per 100 tahun ganti deh per 100 tahun tah ieu pengalaman kieu mata begitu kamari usum kopi deh hari nu maca ilmu mah tenang we naon margina aya pengalaman tidinya kartosnya nya kitu Bu da kamari ge cara radeuna teh puguh ubarna ge sok naon obatna kamari teh pararuku aya nu ngagodog jahe anu ngagodog salam anu ngagodog cikur ada rupa-rupa we sagala aya nu sagala digodog patuangan teh nik pabeulit sagala aya naon sababna da sieun teh godog ieu nepikeun ka di jero teh siga apotek nah usahanya ada pengalaman haji eta gini ngan 3 dinten tos janjang mun cenah alhamdulillah ngagodog jahe abdi mah sanajeng cikur digodog urang teh turutan ari ibu nuang naon abdi mah nuang salam sanajeng raja digodog urang teh tiap jelema anu calagur ditanya digodogan ku manehna tapi kumaha mungkin saja itu jadi ilmu bagi dirinya karena ilmu dari sebuah pengalaman tajribah namanya. Maka bapak-bapak ibu-ibu inilah cara memahamkan segala sesuatu. Jadi kumaha keun we urang mah nu penting mah tiap diajar kudu nambahan ilmu. Lamun jadi ilmu kudu jadi amal. Lamun tos jadi amal kudu jadi pahala. Lebar sabab awak beak dipake nyiar ilmu tapi teu jadi pahala. Apa fungsinya? Ada 4 kata Imam Syafi'i. Belajar bagi manusia berfungsi buat 4. Bapak Ibu belajar di sini sebetulnya bukan ingin bintang, bukan. Yang pertama adalah apa? Izalatul zahli an-naqas. Orang belajar untuk mengurangi ketidaktahuan. Ya. Ini Imam Syafi'i menulis seperti itu. Beliau memaparkan dalam kitabnya. Kalau orang belajar bukan untuk bintang, izalatul zahli an-naqas untuk mengurangi ketidaktahuan. Ini mukadimah dulu dari saya ya, mukadimah. Kayak jam 7 beres, tos mukadimah ngumpul. Nah, ya. Hiji Bu, Pak, mata punten ya, lamun murang kali sakola tong hayang pinter. Pinter mah nuturkeun. Salah lamun ibu bapak nyakolakeun budak hayang pinter, salah. Kenapa Ustaz salah? Karena pintar itu nuturkeun. Pak, orang yang IQ-nya bagus, kalau dia malas itu bisa bodoh itu. Ada anak yang dia IQ-nya rendah, tapi dia rajin, bisa pintar itu. Non margina da konsina di dinya, asal ulah malas. Lamun jelema malas, rek pintar, rek IQ-nya sakumaha ge agar mau minteran. Tapi kalau dia rajin, walaupun IQ-nya rendah itu bisa pintar. Kenapa? Makanya Rasul berdoanya, Allahumma inni a'udzubika minal kasal. Kenapa? Karena konsina IQ mah dina malas jeung rajin. Saya ada yang bawa anak-anak di terapi, Pak Ustadz anak saya sulit konsentrasi katanya. Kalau belajar tidak kuat lama, 5 menit, 3 menit, terus budak teh gitu wes lamun diajar, haditu kadieu cincang. Pokoknya mau hilang fokus anak saya katanya. Bagaimana menghadapinya? Kusimpuling piwaran ge, cobian bere HP. Dibere HP, kumaha pasiean HP? Alhamdulillah 2 jam, eta geuningan bisa. So, coba ini anak ini tidak fokus atau apa? Kata siapa dia tidak konsentrasi? Kata siapa dia hilang fokus? Gini kan diberi HP masa jam 1:30 anteng. Nah, buku
5 menit deh, berarti itu salah saha. Coba, anak itu nggak ada tuh yang tidak fokus, anak itu nggak ada yang sulit konsentrasi, cuman kita saja yang tidak paham. Buktinya dibere eta mah anteng, eta gini fokus, malahan kurang dicalukan teh anteng we, ade gerak sholat anteng masih ganu teu ngadenge, eta fokus geuningan. Ya, berarti apa Pak? Kan ngarajan di ilmu. Nah sababna, da simpulnya gitu, mun menyebabkan itu fokus, itu konsentrasi, teu budak malaina naon. Karena apa? Kuncinya bukan itu. Apa? Ternyata ditemukan. Kenapa anak itu kalau dia dikasih HP bisa sajam setengah dan dia bisa fokus? Karena anak bahagia. Kuncinya kan cuma 3 huruf. FUN, fun. Kalau dia udah fun, belajar berapa lama pun dia tidak akan pecah konsentrasi. Moal, naon sababnya budak teu betah karena kehilangan 3 huruf FUN. Kalau dia sudah fun, itu enak. Ibu ge ngaji, ulah nyalahkeun budak. Udah bisa kabeung ngaji ge rek sekeng rek 30 menit. Kieu we hapeun balik deui ka dieu. Eta ibu ge dengan teu fokus teh nya. Nyalahkeun budak, anak saya tidak fokus, tidak konsen. Ari ibu puasa barajam ngaji, nya teh abdi ge sarua setengah jam geus hayang balik kita geuningan. Lain budak geuningan kurang, geuning panggeulana teh konsentrasi teh nya. Lalu pertanyaannya kenapa Pak? Karena kehilangan 3 huruf itu. Fun itu fantastik, unik, dan neuronnya kuat. Kalau itu hilang, orang tidak akan bahagia ketika belajar. Jadi bikin dia bahagia ketika belajar. Sok murang kalimat, antap sakitu. Kartos teu kita penyakit ayeuna itu di mana itu? Bade di kota, bade di kampung. Budak teh nanti mun dibawa diajar teh harese sakitu. Ya, budak teh harese. Naon sababna? Tidak bahagia begitu. Sok gerak-gerak gugah bobo. Pak Ustaz kuna anak cenah gugah bobo teh siang wae, sok digerak isuk bawa piknik. Udah enggak jam sabaraha? Ade besok ya kita piknik ya besok. Oh asik, jauh gudang 3:30. Ya, jauh udang 3:30. Ade kenapa udah bangun kan pada piknik? Tinggal kan kata bunda mau piknik. Atuh engke deui atuh udang engke deui atuh cenah udang teh. Ari gerah udang jam 6 disalahkeun, ari udang 3:30 disalahkeun. Matak cek budak teh serba salah hirup teh cenah kitu nya. Kenapa dia bangun pas 3:30? Karena dia apa? Dipicu dulu sebelum bangun. Neurotransmitternya dikuatkan dulu. Bagaimana? Besok piknik ya. Tuh jual bunga tanya. Dari piknik jual udang 3:30. Tuh berarti apa? Kuncinya mah di dinya. Ya. Gininya aja eta gininya bisa. Artinya dia tidak ada apa? Ibu bapak harus begitu. Saya juga sama punya anak begitu. Nah, cenah usah teu konsentrasi. Teu kalian teu konsentrasi, teu resepkeun diajar nu eta sakitu. Eta geuningan aya geuning budak nya unggal poe Rebo mung sakola. Naon sababna? Sabab bapak ieu jeung guru anu poe Rebo kitu sakitu we. Hayang pokona mah. Jadi mun aya ulah rago disalahkan langsung kemis we kitu. Karena dia harus bertemu dengan orang, dengan guru yang tidak bikin bahagia dengan dianya. Kalau dia bahagia enggak, biasa. Kalau kapungkur barudak kapungkur diajar sampai genep dinten, daya numpaan bolos, daya tarararieun budak bageula mah taraya nu ngadak-ngadak dieu. Pan budak teh dieu teh kitu, jam genep jorieun geura haree. Ade kenapa? Lah daus na ieu dong ngadak-ngadak batur. Alas ya batu. Ya udah ya jangan sekolah. Ya udah yo. Budak teh geus teh sekolah jam 7 jo cager. Nya, kenapa? Karena dia ada kebahagiaan yang muncul. Kuncinya di sana. Makanya satu, ibu bapak belajar bagi kita izalatul jahli an-nafs untuk mengurangi ketidaktahuan, bukan untuk pintar. Entah, tong minta pintar kalau minta semangat diajar sakitu. Ya, makanya Imam Ghazali dia mengatakan dalam kitab Ihya Ulumuddin, kata beliau begini, kalau Anda meminta umur yang panjang belum tentu dikasih oleh Allah, tapi kalau Anda minta kepada Allah waktu untuk belajar, maka oleh Allah akan dikasihkan umur buat belajar itu. Jadi meningkatnya minta umur, minta waktu keur diajar. Kenapa? Karena belajar seperti itu. Karena saya kan ada ibu gue bapak ti dia mulih ti dia teu kaharti pelajaran anu meh ku ustaz keun bae. Nah, dan teu kudu kaharti. Nu penting mah naon? Nu penting mah ibu balat bapak mulih ti dia aya napal anu tadina teu apa jadi apa. Naon we teu kudu sadayana. Teu kudu sadayana.
cing cobi jadi di jam genep langsung sabarapat naon anu napal pan geus leugitan kabehan lagi. Bu hari tadi ngawitan Ustaz meranggeun naon duka poho deui kitu. Pan ieu teh can lila duka sanda Ustaz teh dekat tingali poek cenah kitu. Nah, apakah disalahkan? Tidak, karena itu. Kedua, Imam Syafi'i mengatakan belajar berfungsi untuk izalatul jahli an-nafs syiri, agar terjadi transformasi. Da ilmu transformasi, transforman ilmu. Lamun bapak anu apa dugikeun ka istri nu apa dugikeun ka caroge kan kitu dina hadis Bukhari lagi. Kadang kata Rasulullah, makanya orang yang tidak hadir sampaikan kepada yang hadir, atau yang tidak hadir minta kepada yang hadir. Tanyakan, hari ini ada dapat ilmu apa dari Rasulullah? Maka kata Rasulullah, tidak semuanya bisa hadir dan itu bisa dapat ilmu yang sama kalau kita tidak ada takabur dan kita mentransformasikan kepada orang yang tidak tahu. Orang yang tidak tahu bisa kasih tahu apa? Ya, sob ibu bapak, mulih ditaruh ku caroge nya. Bunda, barusan Ustaz terangin apa? Dukas Nabi tidak Ustaz itu. Asal paberit pas. Dan jol beungeut Ustaz di bintes na jol koneng poeh ku bintes. Ari budak bintes atuh ningali naon dukas jol kitu atuh Bu. Eta teh jawaban Pak. Itu jawaban. Bapak tidak perlu protes. Berarti nanaonan wae biar teh ngaji teh atuh manganya Ustaz dekat tingali. Bukan, bapak jadi tahu. Berarti istri bapak di dalam ketika ngaji gimana? Kan begitu. Teu kudu ngam, biasa we. Nah bapak ge ditaruh mulih di dieu ku bojo. Tong rek ngranggeun naon sarua? Ari bieu usah lucu ngranggeun naon di masjid. Ah, teu ngranggeun naon, teu kadege kieu. Nah, eta mah di Bandung aya jamaah pengajian, paling dia torek, paling dia teu ngadege. Tapi rutin ngajina teh terus ya rutin. Tah lireh saminggu sakali teh garato teh. Bari duanana kitu ngadangu pada teh. Beres pangajian jo ngagap Ustaz alhamdulillah nya materina sae ngan hanjakal we naon teu kadege. Kita transformasikan begitu ya. Ilmu kemarin alhamdulillah Bu di Bandung ada anak yang hiperaktif. Wah dia sudah tidak tahan barangkali nanti tahan kita pokoknya namun budak geus aya eta mah kacol-kacolkan ka mana we kana baku kana naon terekelan barangkali dan sekarang dia juara renang porda apa saya lihat budak di alus ya mun murang kali hiper eta teh berarti tarang hojai sakitu da teori mata cek Nabi gini kan suruh renang suruh berkuda suruh memanah. Tah eta teh ayo dia renangkan Pak. Renang selama 3 tahun, 4 tahun, sekarang juara porda. Tadinya hiper, dia jadi bagus akhirnya. Kenapa? Karena tahu potensinya. Oh iya. Sabab budak lamun hiper eta teh tulang belakangnya bermasalah. Kalau tulang belakang bermasalah itu bisa diluruskan dengan kiropraksi. Kiropraksi yang paling bagus adanya di mana? Di renang. Mata budak kali hiper mah kana renang besok. Bakal tuh hiper. Di mana Ustaz pan otak kanan otak kiri jadi seimbang. Dan budak hiper mah otak kiri otak kanan dominan otak kiri kurang. Makanya anak yang speak delay yang kurang atau yang bicaranya dia itu apa? Delay, itu ada delay huruf atau kalimat itu kan kaitannya dengan apa? Sama dengan itu. Makanya dia juga sama. Makanya saya tuh kalau ada anak yang dia sudah bisa ngomong, itu saya biasanya dilemparkan dulu ke atas. Budak alung-alung kalau tak kapungkur urang kali tara aya speak delay naon margina da upami sumping saroge teh punya ka budak teh jadi kitu alungkeun budak kitu sok budak mah dialungkeun seuri mohon sok orang dialungkeun pan jauh seurinya naon adina orang pinapirkan orang cobi ibu salaki alungkeun seuri mah ya. Kenapa usah dilemparin anak-anak dulu itu begitu? Ade iya gabruk usalaki ku bapana teh jauh. Dikitukeun budak teh kade teh terapi atau di Malaysia anak yang speak delay itu terapinya dilempar begitu. Alungkeun ke budak calawak kan. Tuh jadi we otakna suplai oksigen masuk ke otak begitu kan. Tah kitu. Mata kalau usalaki tara loba ngobrol alungkeun we. Bapak sinana ya speak delay karena ngobrol jeung mama teh tewak we ku tinggal kelek alungkeun eta mah rek ditewak di bade moal.
Nah begitu. Kayak itu disebut transformasi. Saya terangkan ini, kenapa? Karena kasusnya ada, begitu. Taya yang murang kali dukia, oh gitu geningan. Robi ayeuna. Kenapa? Karena kuncinya di mana? Ada semua hal-hal yang emang ditransformasikan dari sesuatu itu. Nah, kemudian yang ketiga, kata Imam Syafi'i, ilmu berfungsi buat apa? Izalatul khawf an-nafs, menghilangkan kekhawatiran di dalam hidup. Jadi urang mun diajar teh Pak leuwih pinter teh kudu leuwih hirup teh tenang. Ieu teh ongkoh diajar teh luhur tapi hirup leungit teh tenang. Barusan saya di Masjid Agung ngobrol begini. Ieu teh jelema teh Pak fasilitas aya tapi garalo. Mobil gaduh, motor gaduh, TV bararada kayak nama tinggal HP Apple nantara aya kuotaan kumpul negara raya itu mah tuh hirup teh tapi nah hirup teh si gaduh garalo karena apa? Karena tadi hasil belajar dia tidak menenangkan dirinya malahan seueur ayeuna mah kompetisi itu bukan kompetisi dalam memulihkan jiwa tetapi kompetisi yang dia cari apa ada yaitu dia bagaimana mencari kesenangan bukan mencari kebahagiaan hidup. Kita seringkali ketemu dengan orang-orang yang mencari kesenangan hidup padahal carilah kebahagiaan hidup bukan kesenangan. Ari senang mah gampil rek senang mah gampil tapi bahagia mah beda punten punya apa ya. Ini saya ambil contoh nih. Ini bagus sekali. Saya punya jamaah, dia punya restoran 13. Restorannya 13. Dia telepon saya, Pak Ustadz, doain saya ya. Apa? Jadi restoran 13, tapi makannya nasi 2 sendok sama kecap. Tiap hari dan setiap mau makan disuntik insulin. Sadinten batina 30 juta tapi dikersakeun ku Allah tuangna 2 sendok eta ge ngangge kecap hungkul. Apa yang dia minta doanya? Pak Ustaz doain saya keun bae teu boga restoran ge nu penting abdi tiasa tuang dewe normal baru dia merasakan begitu. Sok tak kabayang teh kurang alhamdulillahnya teu boga restoran ge bunga restoran urang mah diliwat semua diliwat nah, restoran liwat aneh kabeh tungtuna ngagodog mie di imah beres tapi kan lios naon sababna mie ge bisa ngagodog kene dikatuang kene itu mah teu tiasa. Lalu apa yang biasa? Pak Ustadz biarin ambil semua restoran saya tapi kembalikan cara atau makan saya gitu ceuri kaina hoyong gaduh restoran 13 hoyong teh ya kabeh kene hoyong tapi hoyong tuangna 2 sendok deket tuh anger dari restoran aya kan tuangna alim ya kita kan normal itu normal artinya apa manusia wajar dia mengatakan seperti itu karena apa sekarang apa yang dia takutkan dia sekarang sudah tidak menakutkan apa yang ada di dalam dirinya tapi dia takut kalau ternyata kermah tuangna itu ka Allah teu tumanina abdi teh asa rugi mata kaina kumaha sok Pak Haji ibadah we eta mah cing hebat naon sababna pubeurieun tinggali ku Allah teh dicabut rasa eta tos eta mah ibadah cing leres naon lebar nya oh ini kok gitu sodako segala resep ayeuna teh mah ka masjid tara meliret nang eta we kuing ka bumi uluwut deui 2 sendok nya urang ge alhamdulillah 2 sendok naon nah, jadi ibu bapak orang belajar untuk mengurangi rasa takut dalam hidup ya mata kamari nuju usum covid anu teu sarakola mah eueuh kasieun Pak nya justru nu saralieun teh nu sarakola naon sababna nu teu sakola mah teu bisa maca ciri covid teh kabaca mata tarana we hirup teh sabab ieu mah pinter maca jadi sagala kabaca jadi loba kasieun da kuduna mati balik nu ieu anu loba kasieun teh anu diajar mah teu kudu loba kasieun pan dina Qur'anna ge innama yakhsyallah min ibadihi al-ulama orang yang paling takut kepada Allah dan dia tidak takut dalam kehidupan adalah siapa ahli ilmu justru simpeun menakan di ditu wah
musim kuning di rumah sakit di tepangan jami-jami anu gelarna lalu lumayan aya profesor aya gitu we. Naon mari kita Prof ini kan Prof tahu ilmu ustaz abdi keun wae keun bari teh tos ngepes pieu tos ngangge ieu tah masker sarung tangan ieu dibudet we kitu unggal dicek suhu 37 nya gua udah dikebat ya gua rek hadeun wae atuh no sagala ditutup atunya kenapa tapi orang udah bebas gitu ustaz teu biasa da saya tahu ilmunya ini bahaya begini tuh pak gitu padahal di Al-Qur'an begitu bukan menantang tetapi orang ahli ilmu itu semakin takut kepada Allah tapi dia tidak takut dalam kehidupan dirinya payuna we urang kan bae 2030 akan terjadi dehidrasi ekonomi sauna teh semua orang akan apa kesulitan ekonomi kan bae da can tapi 2030 lagi atuh di pikiran di ayeuna nya moal buhating ku Allah dibalikeun lain kitu nya metodena urang mah biasa we orok geura di jero geura pas cenah maya urang orokan deui nya paling sakola maraha orok lagi can kaluar geus pikiran sakola tungtungna teh orok teh lololan ge erek moal eta nya tah eta jadi Pak sakalbeung mah kitu urang teh hirup teh ya makanya saya selalu mengajarkan begitu sok tong loba pikiran naon la tamutu nafsun hatta balagha rizquha Allah mah lamun geus nyetop rezeki jalmi dicanak nyawana sakitu salama aya nyawaan keneh aya rezekina eta disebutna hidup eta hidup karena apa karena bersainglah dengan diri sendiri jangan bersaing dengan orang lain. Orang yang sering bersaing dengan orang lain itu hidupnya akan capek. Tapi kalau dia bersaing untuk dirinya, maka dia akan tenang karena dia self love. Dia melakukan mencintai dirinya sendiri. Begitu aja. Tong bersaing jeung batur. Keun wios loba ustad ge nya ustad urang keur bae da keur urang. Duh geus aya ustad anyar deui cenah. Da ieu mah viral sih kadang urang loba ngulem di pikiran teuing naon sababna karena apa karena bukan itu tujuan kita keun bae urang ado akal sing loba ustaz teh ngarah loba nu saroleh sakitu nya saya eta Pak urang harus melakukan jadi self love jangan banyak memikirkan untuk bersaing dengan orang lain jangan punten punya di Bandung menuju usum ayeuna teh ibu-ibu sosialita pangajian teh marawa kantong tas anu 100 anu 1 miliar anu 800 juta nararago dirinya kos uci ya. Ini tasnya berapa? Ini Pak Ustaz ini 1,2 yang ini 900 juta cek simkuling teh kan bae we da moal meuli ya di beja-beja ya iya kana jadi moal Bu cobi da kantong kieu mah moal bisa ngasupkeun bala-bala nya sakali urang ngaji terus aya bala-bala sesapan urang di bulan 8 ku tisu asupkeun kana tas ari kantongna 1 miliar nya moal atuh nya kan urang mikir kadinya sakitu nya bala-bala di tisuan pan bari dikitu asupkeun kana tas sakapeung kaos kaki arasupnya cucumu urang mah arasup naon da kantongna ge pan 10.000 tilu tapi itu orang begitu kadang saya juga pun cabut kalau tidak ingin transformasi ilmu saya juga kesal itu lamun geus manakan ini ibu untuk umum nggak bisa Pak Ustaz ini khusus ibu-ibu yang suka touring ke luar negeri yang ikut pengajiannya tinggal tos diskriminasi gitu ayeuna tinggal di pengajian tos gitu bakat tinggal mah eta sieun hirup. Jadi anak ibu-ibu kan, ya ini mah Ustaz harus bawa mobil sendiri dan harus pakai supir. Coba kira, kudu pakai supir. Anu ini kadinya nate. Jadi supirna ngagoler dina mobil, manehna ngaji. Kumaha lamun kanu angkot, teu kengeng nu kanu angkot mah. Atau di mana nu kanu angkot ngajina, paling itu aya khusus anu dina arangkot kira gitu. Jadi ngaji teh jadi gitu Pak. Bukan tidak boleh, tapi ini capek karena dia bersaing dengan orang lain. Tidak ketinggal aku sih beres pengajian dan jauh ngobrol nanti kita besok minggu depan mau ke Tokyo atau ke Perancis gitu asik teh jadi kieu beres pengajian urang teh jadi kitu capek nanti cing karunya anu tara ka kebun binatang pan aya jalmi nu tara ka kebun binatang acan teu ngobrol ke Tokyo jeung Perancis ka kebun binatang ge tara tapi dia itu apa katanya bahagia begini nah padahal tadi dina hati nama telepon beres pangaosan Pak Ustaz sebetulnya saya ini galau
Tadi mas sugannya menenangkan, itu akhirnya begitu. Dia tidak bahagia. Itu hanya untuk melepaskan sebetulnya seperti itu. Makanya ibu bapak jangan bersaing dengan orang lain, bersainglah dengan diri sendiri agar kita betul-betul dicintai Allah. Kan baik betul meuli pajero urang pada di jero kan baik. Ya. Tenang naon ya. Naon penting mah doakeun alhamdulillah ya Allah. Tatanggi abdi geus kapeset di mobil nu enggal, mudah-mudahan cing barokah kitu urang mah jalan we nu kitu. Itu Pak hidup. Coba kada lamun bersaing jeung batur capek. Loba kasieun dina hirup sakitu. Kartos. Terus sakit we, yang tenang hirup. Da sim kuring kayak gitu ya. Pasana urang pindah iman ke sana ka real estate. Sing daya regensi di real estate tungtungna dordan, regensi, real estate, regensi, tungtungna emergensi. Nya. Urang di mana we nu penting bisa sare, sakitu we. Kenapa? Karena bagi kita bukan bersaing untuk dengan orang lain. Nah, nomor 2 itu bupunten Pak, namun gaduh urang kali nu sakola, namahan sakola teh si urang teh beuki percaya diri, hirupna beuki tenang, hasil sakolana aya. Tapi lamun budak beuki loba kasil dina hirupna, aya aku kuliah di mana ya? Gimana ya kalau kuliah gini? Tahu kudu ka dieu kuliahna. Cek indungna teh entong ka biologi, cek bapana entong ka psikologi cenah. Cek budak teh abdi hayang ka matematika, cek sim kuring sarakola teh masing-masing para jurusan cek teh. Ya, daripada parbut jurusan indungna hayang ka dieu, bapana hayang ka dieu, budak hayang ka dieu, atuh sarakola masing-masing. Jadi beres jurusanana beak wabehanana. Daripada gitu, udah anak itu sudah bikin dia tenang. Kalau dia udah tenang insyaallah. Terakhir, belajar berfungsi untuk apa? In kuntum shadiqin. Agar Anda hidup semakin benar. Kudu ngabeneran hidup teh. Diajar moal kowe teh kudu aya bener hidup teh. Ngadon leuwih teu bener hidup teh, oh berarti tidak ada hasil belajar. Buat apa sekolah excel kalau akhirnya dia masuk diuji? Ya. Betul kan? Mahfud MD barusan ngomong di televisi 70% koruptor itu sarjana dan hanya lulusan SMA yang sedikit, hampir 70% sarjana. Berarti hasil sekolah kuliah akhirnya begitu, berarti terjadi manfaat nya lebar itu mun atuh da budak atuh manya korupsi itu sarjana da lebar mata anu kelas SD mah paling mau nol nya SMP mau khayal SMA mau kanang hayam sakitu we hari sarjana namanya tuh mau kenok tewak teh begitu mau kenok sabariji prage mau kenok dua hari bujang lulusan mana abdi S2 manya tuh S2 mau kenok lebarnya mata sesuai begitu kan. Tapi ini artinya apa? Itu ilmu begitu. Makanya Bapak Ibu punten ieu we ti ustaz masa kitu kade diajar luhur kudu sesuai jeung kabutuhan nya ngaraku Allah disalamatkeun lebar ending kita harus baik. Starting kita udah bagus, endingnya harus bagus. Lebar gitu. Nah, terakhir dugi ka 715-nya. No. 715. Ken sarua gajam. Terus 72 hiji itu. Oh itu mah komat. Nah, terakhir nih dari Ustaz. Kalau begitu, bagaimana Allah cara mencabut ilmu? Nah, baru ke situ. Makanya beliau memaparkan ya, Nasih Ulwan mengatakan ada 6 cara Allah mencabut ilmu dari manusia. Saya terangkan 1-2 aja. Kedua iraha deui mun ngaliwat di hadieu. Ya. Yang pertama, biqabdil ulama. Anda terlalu sibuk ketika ada ulama yang datang tidak ada waktu. Begitu ulama sudah meninggal dunia, maka Anda mencari mana ulamanya. Kakara karasa, dicabut walau ilmuna. Nanti orang akan bertanya dan dijawab bukan oleh ahlinya. Naon sabab? Sabab nu dipentaan urang lain ulama, lain ahli. Dan nanti bakal muncul cara Allah bagaimana mengangkat ilmu dari manusia. Biqabdil ulama. Ulamanya diwafatkan oleh Allah. Kama hese ningali ustaz ayeuna keur loba ustaz sok
tilarian kudu ieu. Nu penting apa? Itu ada begitu dia meninggal. Ini banyak ustaz-ustaz yang orang-orang ya Pak. Ararano kene ayeuna mah ararano. Kiai-kiai teh. Mudah-mudahan bisa usul panjang. Dari sieun aya. Nya wajar ya udah menjalan jelema. Usah teh sieun maot nya sieun sarua naon sababna sieun teh bisi amal teh cukup sakitu. Eta ngadoa ka Allah teh ya. Abdi mohoyong sampurna mayeunan teh. Naon sababna? Ulah waka cing panjangkeun deui iswa teh. Wa atil hayati fi taatika. Itu doa Anas bin Malik. Ya Allah panjangkan usiaku untuk taat kepadamu. Begitu ya. Sok ibu, mumpung aya kene ustaz mengajar di dieu, kudu betah. Kan bios teh kudu lillah diajar, penting ieu diajar bulu-bulu maro, diajar tafsir, diajar Quran. Sok cing pokok. Begitu ustaznya meninggal rek nahan ka mana? Mumpung ustaz mau datang engke maneangan. Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitabnya Fathul Bari mengatakan, saya untuk menemui seorang satu syekh itu perjalanannya hampir 6 bulan dan itu tidak tidur katanya. Hoyong mendapatkan satu ilmu. Hayang boga ilmu hiji nepikeun ka genep sasi teu bobona. Urang mah dia tinggal ini. Nya, tinggal ini nago ustaz di dieu. Mangga ibu-ibu, ieu ustaz tos ngantosan. Sakali deui, hapen sakali deui. Mangga sakali deui, barade moal. Nepikeun ka kitu, akhirnya apa? Akhirnya seorang kiai dan mubalik itu menjadi harga yang harganya hilang. Karena apa? Karena seperti mencari jamaah. Jangan sampai seperti itu ya. Sok ngarah komplek barokah sakitu. Geus dicabut ahli ilmu nama moal barokah. Nyage cicing di komplek anu mahal sakitu. Nya. Laras ban aya 1 meter 100 juta tanah. Cabut ku Allah barokahna di dinya. Eueuh masjid. Masjid teh temenang didamelkeun masjid di dinya. Akhirnya apa? Hirupna ge beda. Cabut ku Allah barokah. Teu aya masjid moal aya ilmu. Lamun teu aya ilmu moal aya ulama sakitu. Nya, sakitu hal ayeuna teu maju. Napa teu baratang gitu. Eta ustaz nu aya di dieu sok dialaja. Nya. Ustaz lah motivasi. Nu kadua apa? La takum sah hatta yatamisun nas bisagair. Yang kedua, orang dia minat belajar kepada orang yang dia itu sogoir. Apa sogoir itu? Dia membumi tapi tidak berisi. Jadi abling-ablingan teh ka ustaz viral. Anu teu viral mah tara milu ngaji. Eta teh cek Nabi ciri kiamat. Ya ustaz itu, oh anu aya dina TV-nya, bring. Wah, alun-alun. Lain minta doa ka ustaz teh ngadon minta dipoto. Ya, minta doa ka ustaz. Ya, Pak Ustaz doakeun. Tah eta teh dulu usul ya kan. Makanya hadisnya ada, la yatamisun nas hatta la taqumu saah hatta yatamisun nas bisagair kata Rasulullah. Tidak akan terjadi kiamat nanti suatu saat orang mencari ilmu dari sagair. Apa sagair itu? Orang-orang yang dia membumi tetapi tidak berisi. Membumi teh kadenge di mana tapi geusina eueuh. Sakit. Punten punya. Punten bisa, saya tidak bagus sekali banyak mubalik itu atau membantu supaya nanti mubalik yang lain juga terbantukan. Tapi engke hiji waktu mah anjeunna teh tadina mah selebritis ku sabab hijrah jadi we payu. Nya. Dan teh aya nanaonan, ngan nerangkeun pengalaman hidup. Tapi itu yang nanti bakal dikejar. Bisa, oh iya sebenarnya artis hijrah dia mah bring eta teh ka dieu ngagelak di dinya. Nah, tapi anu masantren anu ngitab tara di deui. Naon sababna? Karena tidak membumi. Paham sekarang? Sok ieu mah punten. Saya mah Bu ya, saya juga di Bandung begitu. Ibu, entong peda ustaz lucu nu ngajina, abling-ablingan. Ustaz lain gedengikeun. Ya, karena apa? Mungkin bisa dicabut ku Allah ilmu. Tah ieu penyakit lain kaparandakeun teh nya. Urang alhamdulillah banyak sahawe urang nya. Da urang teh aya nanaon nya. Ka ustaz minta dieu, minta didoakeun. Tong minta dipoto jeung ustaz.
Saya temenang mangga ngan jeung doana sukeun. Ustaz tuntasnya pangdoakeun abdi cetrek. Ya. Tah gitu engke teh kajantenan lain ayeuna apa duka irah ayeuna. Nang cek Nabi bakal jadian gitu. Kita dicabut ilmu teh. Begitu ditanya, "Bagaimana hukum ini?" "Oh, enggak tahu ya. Saya kebetulan tidak menguasai ilmu itu." Bagus kalau jawabannya begitu. Cuman kalau nanti dia bertanya tentang ilmu, lalu nanti metodologinya harus apa yang ditanya, harus dijawab seperti apa, dia tidak ada karena memang kosong. Cuman kebetulan viral saya. Nyanu saya apa membumi dan berisi. Saya kata, sore tadi Ustaz membumi dan berisi. Wah hebat, tinggal hafalanana hebat. Mangga eta mah. Ngan urang kumaha kitu, tinggal kitu. Banyak. Tau sakitu lah ti Ustaz mah 2 eta. Tuh tinggal terus badai katang jam 15. Jam 7. Yang penting intinya seperti itu. Makanya sekali lagi ibu-ibu, bapak-bapak, semangat tolabul ilmi ini mudah-mudahan menular kepada anak didik kita ya. Anak-anak kita jadi resep ngaji kau sudah dan tinggal bapak nanjang ilmu resep ngaji. Gitu ka budak di sarua. Nu kadua budak teh dulu soleh da urang lagi soleh. Dan itu saling menularkan antara satu dengan yang lainnya. Oke, opat deui insyaallah kapan mudah-mudahan nya haji karena iraha we opat deui. Kalau mun simkuring ngalangkungkan ieu ninggal permata regensi lebet teh ka dieu. Bukan naon lebet teh mereka mana we gitu. Tapi yang penting sudah ada niat untuk kita berbuat kebaikan. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, terakhir innallaha yarfa'u min ibadihi. Sesungguhnya Allah akan mengangkat derajat seseorang bidarajatil adna ila darajatil ula, dari derajat yang paling rendah sampai dia menjadi orang yang derajat yang tinggi. Apa? Bisalasa dengan 3. 1 bil ilmi, dengan ilmunya. Nu tadina rendah jadi naik. Punten, teu kudu sakola wae. Diajar ngaji ge, engke loba ilmu sakitu. Bisi waktu kuliah, nggak saya minum pengajian dan mengisi pengajian saya S1, S2, S3, S4. Ya, kenapa? Karena jadi derajatnya naik dengan ilmu. Dicabak ku ustad, jeung dicabak ku dokter beda. Dicabak ku dokter mah mayang. Ya, ibu kunaon jadi patuangan tuh. Cuman puntennya dibuka patuangan sakedik we nama. Ieu naon acungna. Waduh ridho. Bukakeun. Kitu-kitu ku dokter. Cicing we kira coba. Beres atos nongeng, titah nongeng. Nah, dok apa hoyong dia tah hoyong damang rek disuntik. Nongeng punten sakedik we bukakeun. Dibukakeun jos. Beres. Can mayang. Salakina sabaraha 150 dicabakan beteungna ditongengkeun dicuntik lumayan salakina protes teh ngahulang we salakina naon sababna keun bae naon sababna sabab anu nyakalna saha ahli ilmu da dokter mah boga ilmuna matak diizinan ge naon sababna cobi ka ustaz kunaon ku nyeri patuangan ustaz buka bajuna. Sok ibu, meureun sering kesalakina naon ieu teh ustaz teh jog kita gagabah jog kita buka nongeng somos kita nongeng. Sok saha ditahna ustaz da ustaz mah beda ilmuna. Jadi lamun ibu nyeri patuangan datang ka ustaz mun ku didoakeun ku ustaznya lain titah nongeng beda deui. Naon sababna beda ilmu namina. Darajatna bisa jadi rendah kalau dia memanfaatkan sesuatu yang bukan ilmunya. Bisa seperti itu. Dah kasih mungkin nggak sadar lagi gitu. Pak Ustaz abdi seneng nyeri wae mastaka. Alhamdulillah gitu. Berarti aya mastakaan kene gitu we beres. Tapi lamun ibu sumping ka dokter moal kitu jawabanna sok. Ya cobi. Ibu sumping ka dokter, "Dok, abdi nyeri mastaka." Cek ke dokter, "Ya urang pariosa nya bilih kita ya gangguan disek eta teh tina patuanganna di laboratorium." "Oh, ibu aya ieu teh kieu." Ustaz mah moal teh aya laboratorium lagi. Paling gitu alhamdulillah tubuhnya. Berarti ibu istirahat kene gitu we. Oh gitu dong, Ustaz nuhun pun gitu we. Atuh aya lanong teh aya syukuran we ka Allah. Tuh, kan eta beda, syukuran we ka Allah. Nah, gampang lamun ibu lamun alim nyeri sirah, kumaha? Sirahna eueuhkeun, moal jadi geus. Tah,
jawaban eta teh sakitu teh cukup Bu, keur saha keur anu lain ahli nama meureun sakitu we. Tapi bagi yang punya ilmu tidak begitu. Nyeri waos abdi tes na Ustaz. Teukeun bae berarti kutun aya ken. Sumping ka dokter gigi bakal nyeros kitu mah. Moal man calana. So, calana dikitu-kitu wah dipario cokel gitu. So, cicing we ku Ustaz cobi calana. Cokel gitu, beureun teu nampili. Namun sababna teu aya ilmuna. Makanya tadi ilmu itu ada 3 yang akan menaikkan derajat manusia min darajatil adna ila darajatil ula, diantaranya bil ilmu, dengan ilmu. Dan ilmu tidak harus secara akademisi saja, dari belajar dari manapun insyaallah bisa dari mana saja. Saya kira itu aja ibu bapak ya. Usah didoakeunnya cing sareha, cing paranjang iswa, cing garade milik, cing lalunas hutang kabehan insyaallah. Mudah-mudahan sakitu anu kapihatur hatur nuhun insyaallah kita pagri, mudah-mudahan sanes waktos tiasa tepang. Silaturahmi kalatesan aya wargi ustad di dieu Pak Edi. Nya. Bojona ke sana? Bu Edi. Yang di imigrasi ya. Mohon alhamdulillah. Nah itu istrinya saudara Ustadz kebetulan satu kampung ya, mudah-mudahan bisa silaturahmi selanjutnya. Pak dokternya insya Allah Bidir, Pak Haji insya Allah mudah-mudahan tepangdi sakitu pangintennya insya Allah. Hapunten makasubun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini rasanya baru 15 menit Ustaz. Rasanya baru 15 menit ini. Oh iya, udah aja. Udah aja. Maksudnya saking enak gitu ya mendengarnya ya. Jadi rasanya nggak terasa waktu ini. Ya. Mudah-mudahan Ustaz bisa kembali dari bukan pertemuan yang pertama sekaligus yang terakhir ya Ustaz. Sesuai yang saya berikan tadi, artinya kita waktu Ustaz ya. Tanya barangkali satu kedua dan cukup maksimal 2 jam ya. Ibu satu, saya akan dari bapak-bapaknya satu ya. Barangkali dari bapak-bapak dulu silakan. Tidak ada. Ibu-ibu ada? Tidak ada Bu. Alhamdulillah. Bagus ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tidak ada ya. Baik kalau nggak ada. Terima kasih sekali lagi, terima kasih Pak Ustaz dan ibu sekalian. Mudah-mudahan apa yang sampaikan barusan akan memperkuat kita, yang memperkuat ibadah kita ya. Tentunya pada Allah Subhanahu dan tentunya mudah-mudahan kita senantiasa diberikan istiqomah untuk selalu datang bersama biar Allah melapangkan kita, melapangkan kita, melapangkan rezeki kita, melapangkan keberkahan kita. Amin. Sekali